Bismillahirrahmanirrahim. Qauluhu ala madhabil imami. Qauluhu aridawuhan musonib ala madhabil imami. Lafad ala madhabil imami. Sifatun etate sifat lil fikhi. Pikin lafad fikhin. Aya fil fikhi tegesna dina fikih. Alka ini anu bukti atawa anu aya ala madhabil imami natepan kana madhabna Imam Syafi'i. Naon kitu ari madhab teh? Wal madhabu sareng ari madhab lugotan teh lugotan. Fil lugoti atu. Fil lugoti cik lugot mah ismun eta tengaran lima kani zihabi. Pikeun tempat indit. Sumastu mila tului dipake atawa diamalkin. Fima dina perkara zahaba anu ngajalankeun. Cenah aya panggilan teh. Fima sumastu mila tuluy diamalkeun. Istakmala ustu mila tuluy diamalkeun itu mazhab. Fima dina perkara zahaba anu parantos ngajalankeun. Ilaihi kana itu masaha al-imamu imam minal ahkami nyatana tina pirang-pirang hukum majazan dina majazna ala torikil isti'aroti natepan jalan isti'arah at-tasrihiyati anu bangsa tasrihiyah at-tabaiyati anu bangsa tabaiyah majaz istiharah tasrihiyah tabaiyah wa taqriruha sareng arina qrirna itu majaz teh eta antakula lamun dina istiharah mah bahasana ayyukola wa taqriruha ayyukola di dieu mah antakula antakula yen ngucap anjeun. Kana lafad subbiha ikhtiarul ahkami bimakna zihabi. Wastu'iro zihabu likhtiaril ahkami. Wastuqo minhu madhabun bimakna ahkamun muhtarotun thumma soro hakikotan orfiyatan. Subbiha disarupakan naon ikhtiarul ahkami. Milihna pirang-pirang hukum bimakna zihabi kalawan makna zihab wastu'iro sareng diinjem naon az-zihabu zihab lihtiaril ahkami karena milihna pirang-pirang hukum wastuqo sareng dimustaq min hutina itu zihab de naon madhabun madhab bimakna ahkamun kalawan makna pirang-pirang hukum mukhtarotun anu dipilih soro tah jadi itu madhab teh hakikotan eta hakikat urfiyatan anu bangsa uruf hakikat urfi qauluhu ibnu abdi manafin qauluhu ari dawuhan musannif lafad ibnu abdi manafin eta te payajtami'u maka kumpul narima kumpul saha al imamu imam asy-syafi'iyyu saha al-imamu syafi'iyu imam syafi'i ma'an nabiyyi serta kanjeng nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi abdi manapin di abdi manap
Liannahu karena saestuna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sayyiduna eta dunungan urang sadayana. Muhammad ibn Abdillah tegesna Muhammad putra pamegetna Abdullah ibnu Abdul Muthalib putra pamegetna Abdul Muthalib ibnu Hasimin putra pamegetna Hasim ibnu Abdi Manapin putra pamegetna Abdi Manap wa Hasimin sareng Ari Hasim ulah sareng ulah make ari wa Hasimin sareng Hasim alladzi gekia wa Hasimin sareng Ari Hasim alladzi eta anu fi nasabihi anu tetep dina nasabna Kangjeng Nabi amun li Hasimin alladzi fi nasabil imami okey wa Hasimin alladzi fi nasabihi sallallahu alaihi wasallam amun li Hasimin alladzi fi nasabil imami wa Hasimin jeung Ari Hasim alladzi anu finasabihi tetep dina nasabna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam amun eta teh paman li Hasimin ka Hasim alladzi anu finasabil imami tetep dina nasabna imam gitu titik qauluhu wa wulida imamuna radhiyallahu anhu jika pula wallahu a'lam bishawab.